Ngomong kres. Ah, woi sia. Rorekan celina ku aing bluk otak aing. Ah, iya. Ya. Gue ketek ketek. Tunduh dai. Tunduh mah terus nanti ya. Gadang penting. Nganjang tah. Ulin bae dai. Mana? Ronda. Itu si ronda sih. Naon nih? Biasa bela. Begitu ke situ amat. Seuseuh teh beungeut teh lepet gitu. Udah deh. Eh, teu tahu ulin aing aing. Lah, mah yuk. Wah, ngantuk dai. Ngantuk bener be, ngantuk. Anjing sia. Eh. Lah, aing dengan ulin si Boim. Udah mau ngegoler bae, kadang badong pindang bae. Reksek aing mah, ya keresel kieu. Ono, keur naon di dinya? Ngalamun be. Ngalamun naon tuh? Us ngalamunan si Eli. Naon ngalamunan si Eli aya di hareupeun mata Ono ge dilamunan bae. Bisi ku batur mah, Ono mah. Moal. Yang geus anter Sali ka pasar. Lah embung lah. Nek ngalamun bae lah. Hih, dasar si Ono sing hade, ulah ngalamun teuing beuing kasampet. Oh. Dah, juri ge moal beukeun ka Ono mah. Mang Dade arek ka mana? Aku ulin ke si Boim. Jalan ke mana? Di ka pasar, anternya Mang Dade. Nampung aing. Kita kan si Ono. Anter. Embung aing mah ulin ke si Boim. Sakedeung doang Mang Dade. Embung lah. Kolot izin aing mau mawa ABG. Bagus lah. Geus gerak kali itu Serge, gerak ke pasar mah. Hih, Mang Dade nganter parawan ge ku embung bae, sakieu geulisna. Emang tadi urang geulis? Urang saeutik mah. Geulis mah geulis sih. Aing boga si Ono mah. Ulap Mang Dade ge nganterna. Sil itu cenah ade bisi ku kelong. Oh, Mang Dade. Lah mendingan neruskeun ngalamun deui aing. Langsung ngalamun bae. Bubus ngalamunan si Seri bae. Eta sia, kunaon deui jeung si Serli? Bus ada jauh ku ari mah. Terus? Geus boga anu sejen men. Duh. Oh, terus ya galau meureun. Galau ngalamun bae aing. Eta sia. Ah, no. Si Serli mah cinta mati ka sia. Enggeus pokona mah ku aing didukung terus. Oh ya. Heeh. Awas dah. Heeh. Mang si Dada ente sia? Ente. Ka mana eta nya? Dia kan eueuh-eueuh gitu. Nganjang meureun. Eh, nganjang satu bekieun nganjang oleh tambang meureunnan. Ai si Serli ka mana gitu? Aya tadi mah si Serli. Tadi ngajakan eta ka warung onona embung. Eta sia sok-sokan ji. Soalna onona kesel. Ih, keur galau. Orang bisa galau jelema model sia. Aing ge im jelema im aing ge bawa perasaan. Oke cek sabone. Weh, bobogohan bae sia. Eta sia. Bobogohan. Bobogohan. Di mana sia? Keur nanya sia. Curhat gara-gara si Sarni. Yo. Heeh. Oh galau aing. Galau cenah, di tadi ngalamun bae. Oh, tadi. Oh, tah. Oh, emang sia bisa galau no. Eh, jelema. Aduh aing sarua lah jelema. Oh gitu. Oh, karunya ida gigi ge batur urang coba ber solusi ya. Oh, solusi ya. Solusi nah cepat. Gampang. Nyemplung bae ka sumur beres kira ge. Eh, bunuh diri bro. Oi. Yang bakal bad aing eta mah. Atuh anjing. Ih, hirup galau bae mah. Ampun aing mah ya. Dai, si Mang isi Serli henteu. Mangi tadi ngajakan aing ke pasar. Dah, ya. Lu bener bae. Tuh, main nembung no. Geus no ulah Aing kemarah-marah. ngargaan ke sia. Sia boga ka bogo si Sherly hiji-hiji, nah can pugu sia laku deui. Oh, jeung si Sherly. Ah, beungeut ge kos tembok cat ya. Eh. Mending tembok cat mah. Nah anjir. Bisa pake caing geus Oh. na. Aya. Ruang kaleng buruk teh. Coba aing kana teh. Coba. Eh. Kilo ge malaku. Nanya sia mangi abah nemong tuh. Eh ho, eta ka mana jelema hiji ta? Ti isuk aing teu kapanggih-kapanggih. Mangi aing. Di mana? Pos keur molor be. Dikorekan ku koi ceulina tadi. Aing sakitu mah mending ke kurang teangkeun. Yuk, tadi yuk. Kurang gotong. Sia tambah es bayu. Abah udah. Bang pindang. Oh, pindah. Ampun, pagawean eueuh meureun nya. Oh. Pamajikan teu gablek. Manih es aing yo. Mana mah? Ya ngomong-ngomong di kumaha ge kurang si Demong ya. Kurang gawean bae. Hayo. Bae. Potong yuk. Ayo lah. Daun. Ayo geus lah, tuman. No, ok sia bulalaya amat. Jangan mani aing tilu poe. Eta sia naon bae no. Gara-gara galau. Galau si galau awak bawa naon tadi dai. Bau lalai beungeut nangge doang lalai tah. Gila aing. Geus lah. Iya, no. Dai dai. Aing endek balik heula lah. Mandi aduh dang. Ja sia bunga laledekan bae. Oh, kira itu mandi. Nah, mandi. Eh, sia. Awas sia kapan lalai awewena sia Wah, sorangan sia, bae. Ayo ngurang bae lah, turun. Yuk. Ip, ip. Ih, akhirnya ip. Eta sia nanahonan sih. Jam 3 deui. Ayo. Bagana yang halunan. Oh. Mat setengah kenaon sih temanna dai. Nyaho. Ku kabina-bina teh. Molor ti isuk. Ih, ampun aing mah udang-udang. Geus gawean bae kurang. Aing geus. Sia naik tali. Tuh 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 tuh. Ah. Urusan aing tenang. Modar sia poin gawean. Ngana sia lot. Ulah sok ngagawean budak, poin gawean di sia lot. Kumaha sia? Eh, ku aing mah. Kasih tahun baru yuk. Sia molor dong pindang bae. Itu ning pindang caian ngeunah ku aing dihakan sia. Sia mah ngeunah. Ku rasa-rasana sia mah hirup ge. Hirup. Diletak mulai rasaan sia. Hirup kan hees, hudang hees, hudang. Kira berkembang nah. Anak ki boga pemajikan sia. Aduh, sia ku aing. Grandai. Bodong. Sia. Kedong, kedong, kedong. Oke, em. Tenang, em, tenang, em. Ayo. Sia. Sia molor kira-kira. Mana mah aya bom meledug ya, moal hudang ieu. Moal, moal hudang manehna mah, pokona mah. Ayo, nanti, nanti. Yuk. 1, 2, 3. Wah, hudang. Keluar, keluar, keluar. Kemana, kemana? Ayo, ayo. Weh, dak aing digawe yang si dadai.